Mana kami? Nah, ngapa kamu pula alur ke sumut? Pada rincang. Naon? Kepada rincang dulu. Bunti mata ge kopal nih. Itu nyaho no. Papolongoan tuh ada jelema. Ate nu kitu malu bertanya sesat di jalan. Lain SP apa kumaha tah lah. Nya, Deui, dia balik deui. Tadi geus aya bipat ka dino. Tilok kana berita tah mah pan. Euy, kayak balik deui. Tuh enak ka isina. Oh, bujuskeun aing Reinhardt. Dasar cakap apa motor na deui. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Oh, jorok. Tadi cara ricing bae kana aing teu ngabejaan aing ngomong kepada rincang ge. Masya Allah. Iraha tuh ya ke bapak di jembatan. Ya ampun. Eta orok itu tadi yang seurikeun kana aing. Gua bisa nek ngabejaan aing nek kepada rincang. Teu ngahaja buat orok ketinggalin info ya aing. Dirako. Tuh. Berarti parkir di sini. Ke pasar. Lain tadi yo. Tadi iya tuh sewa ke pasar. Atuh sugan ngeureunkeun. Nah, Atuh mentak ulah lolos bae nanya. Hirup kurang ini. Motor. Lain diteruskeun bae ka itu hibar. Maksudnya bujus. Ya tik pakai jembatan. Ari ieu keur naraon? Hah? Atuh keur kieu. Atuh tadi mah geus aya eta tuh aya bupati segala ka dieu. Oh, SBY ieu mah ieu. Alah, gararoak ngomongkeun bupati segala nanaon ka dieu. Tah dulu tah isuk tadi ka di SBY ieu tuh. Aduh, jaho tuh. Ka 10 atuh jeung foto jeung Edas, jeung Ibu Dewi. Ibu Dewi lah. Atuh jelebaan tuh. Pasti aya Bu bidan bagus. Atuh oh nu ngabejaan. Di rupa SBY ieu gitu. Oh, puasa ke makro SBY mah. Eh, atuh gati lain masalah naon. Oh nu ngabejaan. Sekali dia juk lah ya. Oh, saya Tadi ya, pepolongan bae, Oh, lah ieu nongkrong di keur nanaon tuh? Nyore. Iya, ulin bae. Lain hari ti mana bae? HS. TS. Anak muda. Ya sesepoe SBY puasa. Muda. Emang aneh jelema tukang HS tapi awakna lain. Ari ieu Nani teu neuleuh kana grup-grup segala. Ngaranna taman neuleuh kana grup segala ngaranna boga HP. Gua teu boga HP. Oh, HP na teu HD. Oh, di mana heula itu boga HP? Datang enggak teu ilok? Ilok. Oh. Dan teu HP. Dan teu HP ari tangga mah nya pengaruh bae. Lain tira atuh ya. Salah. Atau ke kamari peuting repak nage. Oh, keur malam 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 Jumat. Malam Jumat. Hujan angin pakepesan hujan angin sampai sepeun. Atuh tadi mah aya bupati aya babagi sembako segala. Tadi aya bupati ka dilang. Ah ya. Aya bupati papati segala. Dibere sembako, dibere sembako. Dibere. Beas, sirup, minyak. Enekna ya artinya enek. Nek pada rincang di lauk. Wah. Tiga purit terus mulai lauk mah tuh. Ih, aya bae di pantai teh loba. Bonto aya ge. Atuh teh lauk hirup. Lauk hirup, lauk emas. Jeung buka jeung sahur. Oh, loba di dinya mah. Lain iya masalah jembatan. Iya bener nya di iya direspon biasa. Wah, atuh tah mah direspon ngan teu nyaho ka ditu mah urang mah sifatna ieu pokona mah ngarep bae kan ge ulah hees bae. Oh, ganti ganti karena berpuasa. Puasa kalau pakai ibadah tuh. Ibadah mah ibadah. Atuh deui. Lain. Ya mah udang-udang buka, ya udang-udang buka. Hayang masyarakat ieu hayang permanen apa jembatan biasa? Pasti permanen mah. Permanen mah. Permanen. Permanen ya. Aing bisa muat mobil losbak. Mobil losbak. Pokoknya mah berarti masyarakat mentana hayang kabuat mobil. Oh. Ka ditu eta ka Bantarwangi nya. Nah. Jeung deui atuh ka dieu mah jalan pintas ieu nya. Soalnya memang benar, lamun ieu jalan diberena jembatan gantung, ya jembatan gantung teh nya ti ditu memang jembatan gantung ge memang misalkan permanen. Ya. Tetapi engke ke depan eta hese nek ngajukeunna hayang permanen kabuat mobil eta ulap. Ulap. Kudu eta heula dirusakan. Karena geus aya ieu jembatan gantung. Aya dibangun. Oh. Ada jembatan gantung cuma bisa motor doang. Aya, aya nu bisa mobil cuman tadi teh ya lah Mendingan kene urang sekalian main permanen. Oh, sugan bae Ya, lah. adapun tadi teh ya urang teu dibere permanen atuh piraku nya. Ya mana kumaha mentan aja tadi ke panggil ke henteu. Pasti es bae. Atuh cek nu tadi nu nyasian dari nu maroto. Atuh teh nek ngomong gitu mah tadi tuh. Tarik lek mah tuluy ka dieu. Lamun tah mah di dieu tadi aya nu ngahudangkeun nyaho bira jelema leutik megati. Lain Oh, masalah jelema Oh, leutik. Ronald Noel. Oh, Noel. Oh, Karena kayak bupati mah liwutnya, boro-boro Noel batur. Oh, Ampian benar. awak sorangan teh ketek. Bener, oh, pan. Dasar mah jelema leutik, hees bae di mah tulak gabung jeung masyarakat. Eh, da jelema gede deketan. Percuma. Ih, moal percuma barang ngaring usaha mah. Ih, mah dasar mah jelema leutik, hene sampeurkeun ku jelema gede atuh hese. Sampeurkeun heula. Disangseurikeun. Moal, cari jajal mah. Jeta lah lebah kaboloonan mah jeta lah disangseurikeun. Tapi ho, Kahar. memang memang Atuh padahal mah dina status aya, dina Facebook aya, dina tulah YouTube. Lamun aya. tamanya. Waduh. Di dia aya banyak tadi. Oh. Pek ilu ngomong leutik-leutik ya. Kana Lain. saha? Atuh kana ibu bupati. Ima dong Wau. Atuh wau. Kami nama kana ibu bupati mah wau. Cuman ibu bupati nama Wau. wau. Heeh, sama cecahan. Atuh kami nama wau, sumpah. Atuh urang Oh, mau benar. Memang rata-rata nak gitu Oh, kami. iya. Kenal sama orang tak kenal sama orang gitu. Akibat hees bae tak kitu lah. Makanya hirup kalau bakal hees puasa ieu mah. Oh, pugu mah nya ketinggalan info. Ngan ieu oh baru apa yang mau ieu jembatan lah kepada rincang ka Ieu ngaranna kudet, nu kieu. Kudet. Nah, untuk kudet Kurang update hees bae. Ayo ngodaan kudet boh nyampe si haram. Eh, Sugan teh keur kamari peuting sugan ka ami teh nu keur nyebrang ka balik kitu lah nyangsang pasauran. Atuh moal kadeuleu ieu begitu urang nyebrang eta cai gede mah moalnya bisa berangan. Atuh karena kami teh nya dong jelema kieu lah. Mulai karunya ya. Lagi udah mau motor ke calangan. Oh, Teu rame oh kami mah teu rame. Lain masalah rame tuh sih. Jelema keur bae. Lain ukur ngajajangkep di hirup di dunia lain. Weh, oh. Tetap menguntungkan. Lain sih teh nya ke nyabrang cek ke bapak. Oh, Ngan kami mah ya hayang ya dibangun ya hayang segera. Pasti. Hayang segera urang. Wancina nyia receh di kampung mang. Harap tuh. Lebaran gendong gendong urang bawa ancu lah. Nek lebaran darurat calung. Pun gararati. Lain kami bener ya orang naik beraktivitas sih orang mati ya. Oh. Pasti anak sekolah, Emang jalan aja tadi mengenahun. Anak sekolah tersendat Oh. gara-gara jembatannya Oh. putus. Nek naon deui? Nek usaha kabeh sabrang tersendat. Nya, piraku ieu lah ku ibu bupati ari geus tadi mah tadinya tadi tadi bener. Piraku ku ibu bupati henteu direspon Tapi bener-benernya. kami nya karena kula main mau rada untung mainnya ho lain lain masalah untung sih. Bagi anu nek berobat mah jalan ieu eta ngeunahun kami Nah, gerak emang. cepet. Lamun Urang berobat mah. Urang mah rakyat leutik nya. Oh. Piraku ieu ku ibu urang ieu henteu dibangunkeun. Oh. Ja, urang menta kana kolotnya. Kolot menta ka anak, ku anak geus diturutkeun. Bahkan anak mah teu masini hujan, teu masini angin, nya. Teu masini urang make batik, teu masini kiai, teu masini ustad. Ku urang diomong. Ku hayang ngabelaan kolot. Cap. Eh, piraku teh kitu nya. Eh, tenang mah. Piraku kolot urang eta urang butuh ka kolotnya. Ku kolot teu dibantu. Ya benar. Ih, Benar. kaharti. Kaharti benar. Nah, eta urang nu mantak janji teh urang tagih dina waktu ieu kiwari. Ah, eta Tagih. bener ho. Urang. Sebentar di ngomong. Oh, tapi Eh, atuh ari eueuh mah lamun aya mah ditagih langsung ngomong kitu. Oh, tapi sugan karasa ka ditu lah. Iya, atuh teh ieu ge pirakunya. Lah moal moal kami, eta kita di dulur kami cicing bae aja. Tadi Pasti seru bae eta. Iya, atuh beda. Lamun kami nu hadir mah atuh kami mah serba bisa masalah ngomong masalah jangan leutik. Adapun diandel dianggap jeung henteu eta mah atuh tinggal karik-karik. Ari urang geus nyampaikeun mah kana ibu urang. Oh, benar. Nya, Nya kolot urang ieu tah atuh masalahnya. urang wajar minta ka kolotnya. Oh. Kolot gitu deh wajar karena anak minta bantuan deui nya. Ih, karti. Arti benar. Kan lagi hade ieu mah. Tadi leun nya. Ada lagi hade atuh piraku, tina senyumna, tina raut mukana atuh ja atuh memungkinkan cek urang teh mah. Atuh urang berarti udah ieu mah urang tinggal ngadoa bersama. Atuh je bukti nama tadi turun ka dia. Atuh tur lamun tamah. Mun piraku naon nya. Harita geus Gagetun harap aya ibu bupati tadi teu manggih. Urang mah urang mah sampai selfie bareng kieu. Cek nopan tembak kudat ieu nya. Kudet kurang abet. Hees be. Puasa hees kan. Ada loba kegiatan teh. Isi bore tiga orang kepada rincang muntir ngan ka kitu. Bengras, Bengras ka Saurang. Ka Banganga, datang ka Ciomas pada rincang. Ya, mendingan Itu muntir. Mendingan kena meuli endog bae lah. Oh, digoreng. Dia mau ukuran 5 kilo kepada rincang. Jalan ditu mah bangsa puluhan kilo. 35 kilo. Oh, iya, eta itu doang lah hulek. Endog bae anjing sate, sate jadi ieu chicken teh. Kepada rincang ka itu. Beli chicken bae. Ngomong-ngomong chicken legeknya tak itu kan ada cek di sake di mana itu salmonella. Sakali-kali pan. Hangas ya kan. Aing manges ya daripada aing ditungkulkeun mah darah rieu ku dia. Ya, kemana? Nek lempang nek nyiar jeung pembukaan. Oh, geus geura. Geus kira kali itu. Ya, ongosnya. Bukan ayam milik di jalan. Eh siap. Oh. Sekali-kali beli chicken. Ayo. As kami pana pulun. Ayo. Ya eta lah nu kitu ngaranna kudet, kurang update. Makana orang di bulan puasa ieu mah lobakeun kegiatan nu hade. Oh, bener pan. Oh, Haji, sholat mah hees bae. Oh. Ketika ada info kaganteng kana urang nya. Oh. Sing cerikeun ge si kumaha tah. Oh, saya orang ini balik ya, Oh, saya burit yuk. Jam genep ya, ya. Yuk. Tuh. Buka.